Nah, make ridho ka maranehanana waradu anhu sabab si eta ridho ka Gusti Allah. Geningan ridho ka Allah, nurut ka Allah, sieun ka Allah. Naon sababna? Dzalika liman khasyya rabbah. Kapan sieun ka Allah? Da abah ge masih adu belajar abdi ridho ku Allah diatur moal lamun abah teh sieun ku Allah mah. Tancapkeun rasa sieun abah bakal ridho ka Allah, bakal ridho diatur ku Allah. Eta ting ibu ridho diatur ku Allah ridho henteu. Nini teu ngajawab siga hayang diatur ku Nyi Loro Kaler. Ridho di pangeranan ku Allah. Ridho di agamaan ku agama Islam. Ridho di nabian ku Kangjeng Nabi Muhammad. Ridho di hukuman ku Quran. Matak baca saumur hirup sakali raditu billahi robba. Sok urang bareng. Raditu billahi robba. Wa bil islami dina. Wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula wa bil Qur'ani imaman wa hukma. Sing jadi saksi di akhirat omongan ibu Nabi ya. Ridho di pangeranan ku Allah. Ridho diatur ku agama Islam. Ridho di nabian ku Kangjeng Nabi Muhammad. Ridho di hukuman ku Quran. Kajian pahit aturan Quran ridho narima. Ridho salaki ibu nyandung. Bohong Nabi ya teh. Bohong na ge kabin Nabi. Ya. Boro-boro di akhirat. Kapan ih ayeuna tukang tipu nanti kasidannya. Nah, geuningan. Ridho di hukuman ku Quran ridho. Kajian pahit sawios. Dek nurut. Ridho salaki dek nambahan pamajikan. Henteu. Itu teh bangsat gede sanyana. Jelema anu sieun ku Allah, hirupna ridho diatur ku Allah. Akhirna eta jelema moal kalangsu. Naon sabab rek kalangsu teu tulus kaburu ku Allah dibedol. Loba jelema nu dek asup kafir teu tulus ku Allah disalametkeun. Loba jelema nu dek maehan maneh teu tulus ku Allah disalametkeun. Loba jelema nu ngarentenkeun teu tulus lantaran naon bae halangan nama ku Allah disalametkeun. Naon sababna? Kapan Allah sallallahu wasna teu elat mere hidayah, hudan wa rahmatun. Pituduh jeung kanya Allah ditamplokeun. Hudaw wa rahmatun lil ladzina hum li rabbihim yarhabun. Ka jelema-jelema anu sieun ku Allah. Sawargana ge dibagi dobel. Waliman khafa maqama rabbih jannata. Nu mawi jeung guring lamun hayang sukses perjuangan personal, perjuangan institusional, perjuangan pribadi, perjuangan keluarga, perjuangan lemur, perjuangan bangsa jeung negara. Lamun hayang berhasil tancemkeun modal nu paling utama sing sieun ku Gusti Allah. Modalna teh boga rasa sieun. Di mana atuh Pak Ghazali kedah sieun ku Allah teh? Tadi dijawab. Di mana-mana, di sawah, di kebon, di pasar, mun pagawe negeri, di kantor. Sing sieun ku Allah. Lamun abah sieun ku Allah, di mana-mana abah bakal salamet, abah bakal bisa nyalametkeun batur. Hampura Undang-Undang nomor 14 tahun 80 tilu nu kamari moal rame barudak make demonstrasi sagala ngabantah lamun maranehna sieun ku Allah. Da sabenerna mah lamun supir ojek, supir angkot, supir angkutan desa, supir bus, supir truk harideng nyaho kana aturan lalu lintas jeung sadar yen ieu jalan keur sararea, lain ari nyebut teu kudu aya undang-undang mah. Undang-undang meh bijil ge da tartib geus aya. Kumaha atuh da ieu mah eureun sangeunahna dina pengkolan, dina tanyakan, sangeunahna we teu nyaho kana kewajiban, nyahona teh hak manehna we. Moal kitu lamun sieun ku Allah mah. Sing sieun ku Allah di mana-mana. Ngan hese sieun ku Allah teh. Sumuhun Pak Ghazali hese pisan abdi sieun ku Allah di pasar, di kebon, di sawah teh.
Kumaha ari geus kieu sok urang riutkeun pabariheun di sawah di kebon di pasar teh sieun ku Allah teh atuh di masjid lamun urang keur aya di masjid sieun ku Allah habura bakal eureun nyieun kalakuan pibendueun Allah. Pantes aya tik jelema keur ngaji di masjid mau balik ngocoblak manehna mah ngobrol aja jeung babaturanana nyaritakeun kagorengan mitoha kuring mah ari datang teh sagara digubug di mah teh sing atuh babariheun di sawah di kebon teh sieun ku Allah di masjid sing sieun ku Allah di masjid geus Umawi Pagojali hese pisan abdi masjid ku Allah teh sok urang riutkeun deui babariheun keur diuk keur ngaji di masjid teu pati sieun ku Allah atuh keur salat sing sieun ku Allah teh waduh lamun bapak jeung ibu katut sim kuring keur salat we sieun ku Allah sim kuring yakin salatna moal gagabah pasti hati-hati pasti waspada wuduna ge bakal waspada merhatikeun cai najis mutanajis mustamal atawa henteu cukup syarat caina awas dek make samping ge bapak moal gagabah diparikna heula bisi aya samping bolong nges dipake samping dek jumaah pamajikan dipanggil pang nempokeun samping kami teh belah tukang bisi bolong lamun nganyang ka imah batur pan osok nganyang ka imah baturnya bapak terus ngilu salat di imah batur moal gagabah takbir moal gagabah migawe salat lamun teu leuwih ti heula nanyakeun kana boga imah kapalih mana kiblatna da loba jelema nu keur nanyakeun kiblat cong we sakira-kirana naon gagabah pangna gagabah teu waspada pang teu waspada teu hati-hati pang teu hati-hati eueuh kasieun sing gede kasieun peperikeun di sawah di kebon di pasar teu sieun ku Allah di masjid peperikeun di masjid ge teu sieun ku Allah keur salat ngaran salatna hati-hati jeung waspada sing sieun ku Allah keur salat sieun naon ku Allah keur salat abdi teu Pagojali hiji we sieun teuing salat abdi teu ditarima ku Gusti Allah ya pasti ngadeg-deg salatna ge sieun teuing Gusti salat abdi teu ditampi ku Gusti lain ulah ragu-ragu da lain ragu-ragu waspada kan nah aya kitu Pagojali salat teu ditarima ulah dibeja-bejanya kanu karek diajar mah nya bisi beuki mugun jaga dina poe kiamah nini lolobana salat urang teh nu ditolak ku Gusti Allah disebutkeun dina hadis jaga dina poe hisab salat urang teh ditilepan siga samping kotor susuhaneun dibaledogeun ku malaikat kana beungeut nu salatna lebok salat sia ditolak ku Allah ulah agul dumeh salatna dipigawe jauh sawarga asa molongo can buku ditarima salatna ge aya salat nu teu ditarima lolobana meureun nu teu jadi Pagojali nu teu ditarima teh nu jadi dan nu teu jadi mah teu disebut salat pan tadi ge disebut loba salat nu teu ditarima da moal disebut salat teu jadi mah da sangu ge tara disebut kejo ari nu atahna gigih pan ngaranna teh salat nu jadi teu ditarima kusaha sakitu setiap abah salat sing waspada naon sababna setiap nu jadi tacantang teu ditarima da loba nu jadi teu ditarima lamun ditarima ku Gusti Allah pasti jadi sabab Allah tara narima kana salat nu teu jadi sok diajar mikir setik setiap nu jadi tacantang tu ditarima ku Gusti Allah tapi lamun ditarima ku Allah pasti jadi sabab Allah tara narima kana salat nu teu jadi cara ibu masak di dapur asap samuna asap karasa angeunna teh uyah gulana karasa disuguhkeun ka salaki disuguhkeun di dahar ku salaki atacantang tu da loba papasakan pamajikan nu ku salaki teu di dahar asapna mah asap setiap nu asap kacantang tu di dahar ku salaki da loba nu asap teu di dahar nya tapi lamun dituang tu cara ge ibu pasti asapna da salaki ibu terang dahar beas jadi lamun masak teh hiji hayang jadi kadua hayang di dahar ku salaki salat teh hiji hayang jadi kadua hayang ditarima ku Gusti loba papasakan nu asap teu di dahar ku salaki teu di daharna mah rupa-rupa teu di daharna mah naha lantaran sebel nempok pamajikan sabab belengkahna teu sopan ngasongkeun sangu ka salaki jeung teu di baju gelung nyungcung di luhur sagede tutut kapoe heuh remeh nyengclek dina tungtung irung
Pan biasa istri mah di keur masak teh sok ngaraosan. Meureun remeh nyengklek teu karasa, teu kausap. Ingsreuk keleh we sagede cacing pae. Ari balangah mah gejlok we kana sambel. Cek ibu teh kabeneran sia ngarah bapak sia apet. Kitu.